Bismillahirrahmanirrahim. Dihun pinasti kersahiyang wini Nodi antiki wara sumping wis sawang ainaga Jajaga ganda Paratos junduk di payunan urang saraya Sejamahetkeun silaturahmi Sejamahetkeun janji pasini ngalangkungan akan nikah Suling ngageling mapak anu sumping Ganda ngajemblang mapak anu datang Poe ieu pinuh kabagjaan Poe ieu pinuh kabungahan Poe ieu karespe jadi cicire kumpul orang sudi mampir iya aya raja jeung ratu sarinten kali bapak gua kisah para kaca Alhamdulillah senawa dina danget ayeuna aki karasa kasinugrahan dah lir kagunturan Bandung kaurugan dengan putih kumaha wirehna ieu icu aki anu ka 2000 saha Neng Kadyawati ayeuna geus resmi ngajatuk rami sareng ka Adian Rifki Maulana anu mana ayeuna geus datang di hareupeun urang sadaya dipanggeakeun syukuran leres pisan iya tapi sareme aki ngalajenkeun acara aki rek sanuk-sanuk heula kanu kagungan ku ngalangan raja mudah-mudahan ku ayana raja ieu ku jalana raja ieu ieu acara sing dipasian kalancaran tur kabarokahan keur urang sadaya cing kumaha sapun kanu mahagung nu kagungan pun payakun pargumlar cekat sapang kesana kawasana sejamit nada uidi bereh rumawas di sikuni kodaya sama nanda mengamping berangkut tutup ya seterus narutus balas naraja assalamualaikum warahmatullahi halus lembut putih canana canaya putih datang kanu boga datang kanu boga wenang sararampak ngapanuda neda diapi ngadikani neda dijagani riksa kasameang rumohon mugi Gusti Nabi ngajarin kana pamaksadan urang sadaya ayo kanca urang bageakeun urang bage ngajak kedua ke rumah ya brung lajengkeun singgir hula sing jangkir sajati ning wayang aya penjang laga papaya anu disebutkan jangan tadi di kesulitan
junjung kendara seni jangan hati persatuan ulangani bisikala saling kucuri orang gerak sasana kamu mulai seni Satria adalah dekat bimbingan dalam berjuang tingali tukang kenang ya deh. Halo, saya ngendang saya ngendang saha. Saha jang Rus. Saya ngendang ya. Pade. Cik pade tingali atuh. Lamun bujur kuring geus cineuten kieu teh, berarti cek jang ade teh belekuk. Dah gitu atuh. Sok, tuh tinggal cek payaya ge. Kumaha payaya? Oh, tuh belekuk. Eta tingali kade cek apana cep dian payaya nembe da telepati ulah mah boga telepati sacana sasalaman jeung wayaya cenah hoyong dibelekuk heula cik punten payaya cik kela tapi dah hayang ningali heula aduh bener kitu teh aya lah siap dek dek siap dek bang pak dek siap bang pak Sulak bandingkan maju dek maju dada maju mundur dek mundur jaipong doa ini yoi dek jijing rek nebungan lapayaya salimula aduh hadiran bayaya duh salimula biasa lu dadak komunikasiron bayaya barokallah sing berkah bayaya alhamdulillah ke orang tong heula duh ajan jajak komunikasiron jijing salam heula barokallah bayaya lu alhamdulillah oh ingat oke adian duh wilujeng adian lu alhamdulillah si ganteng kalem ya salimula tuh jeung ajiana aduh barokallah doakeun kuat sing panjang kunjung aya mama aya haturan mama ihat ya alhamdulillah jang mata engke mah kudu sing mati kudu loba ulin ka tasik ya Bapak kali ibu uninga ade Astrid pilih hoyong uninga kumaha kaparigelan ade Astrid janten lengser yuk urang sakseninya ya ade geus manggung wayana tong nyanyi wae ayeuna bagian joget jeung ambuk ka dieu teh heula aki ieu keur dicabut huntu eta keur nerima ruriang astagfirullahaladzim ya bawa ka dikerok heula astagfirullahaladzim ade ieu dangukeun Pak Didi jauh-jauh ngundang di Bandung ka dieu teh hidup teh geus dagoan dieu ku keluarga besar Bapak Yaya dek kumaha Astrid geus dagoan ku Bapak Yaya jeung adian
geus teu kuat yang ningali Adi Astrid. Tingali lagi mungkin ulah lajo. Sapodo ka dia. Sok aki angerebek sorana ka dieu mah. Wah manya. Waduh sok atuh. Ya Adi Astrid. Ajoji. Ala ala ajoji. Ajoji. Ala ajoji. Ajoji. Ala ajoji. Belah mana belah dia ya. Ala ala ajoji. Astrid. Ajoji ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Aya bapak. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji. Masih ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji tidur lagi. Astrid. Ai korek na mana? Gini enggak ada. Ya Astrid gak dia. Di mana aki teh? Iya tadi nih hari gigi tadi aki kan. Astrid. Kumaha? Ya, lain ulah waka kabaya ya. Ya, orang ka padi diheula ka dieu, orang ka panganten istri ka dieu. Ieu orang tepuan Teh Kurnia. Ceuk Teh Kurnia kieu ulah jadi tunggul sirungan dadang sutaan. Nya maksud teh hoyong ngadangun heula sora sakali deui Astrid. Nya. Pan boga pantun lain. Pantun naon? Nya naon kumaha Astrid da malah geus teu bideuk. Oh aya aki. Kumaha sih? Tolakanya sesuai atuh, laku naon goreng naon deh. Dah, teteh. Kayak anu 11 batangna ka abikeun deui nya we hiji. Ya. Bener. Karek sabatang teteh Astrid. Karek sabatang. Bener, kan disisir lah. Cik pantun aku mata. Pantuna aki. Sok kumaha. Ikan hiu kakak dipaten. Cakep. I love you teteh panganten. Alhamdulillah. Lain Astrid. Kumaha? Kamari mah bahasa orang di Subang. Namun si Abu geus pantun teh sok ngodok deui. Sok ngodok deui. Nya, matak deukeutan maju geura. Oh, maju. Da kamari mah kitu teteh. Lamun dipuji teh panganten masuk. Duh, terus we. Sakali balikan. Teteh sanes ka hoyong abinya hoyong MC ya ada. Keun bae lah dening saurang campaka ya, bung aya. Oh. Ikan hiu. Alah eta sora ya Allah sih. Ngadahar hui. Kesedong atuh. Rada mendesah tadi rada mendesah. Balik ke deui atuh. Rada mendesah. Ikan hiu makan jaat. Lelet. I love you Bapak Ibu Hajat. Eta teh geus 3 kali lamun panganten jeung Bapak Ibu hajat 50 kali 3 250 ya. Sejuta setengah. Sok kita tingali. Sekali deui. Ayo we ditinggalikeun we. Mana can mere? Geus sampeurkeun ku Astrid. Sok akieu nu pantuna era tadi aki. Taukeun. Ikan hiu. Kumaha? Ikan peda. Cakep. Ya. Terus? Disolekeun kana sambal ieu. Terus? Dihuapkeun. Komo di baturan jeung kurupuk mada. Ngaliwat we ati. Aki. Kelan. Arah teh nyongkolong teh kana waktos panganten tos panaseuh. Ayo dasar. Tah kitu karunya aki. Rek awal asik. Kau lah. Hayang joget dan nama moal nyanyi. Gitu. Peura di teh ita wae. Urang kaul pocongnya ning di kendangan dengan gitu bari jayepongan urang kaul. Pocong kumaha? Nya pocong di kendangan dengan blakduk gitu dengan. Sok ek aki. Ya. Aya. Sok. Aci. Dah. Jangan kena. Kemari. Geus gemelang. Awas. Putra jajaran wawarina sumabes sajagat wala apa yun yang Astrid waduh tinggal dia iya terus juga lah deh waduh murid mah
aturan yang suming keluarga besar Bapak Yaya Suryadi kali Ibu oke Cepdion Rifki Maulana. Keluarga besar Bapak Yaya Suryadi oke Cepdion Rifki Maulana keluarga besar pengantin Pamagi. Mugang samemet kadede malaki kakangan hati manayung siram ku payung siram ku waning hati Rutin Walati keluarga besar pengantin Pamagi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Masalli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Damai rombongan keluarga besar Timbangan di Pamege. Aturan sapali biasa di depan ruangan, sapali biasa di luar ruangan. Payus kanggo khusus keluarga besar di Pangantin Pamege. Lalu pada masyarakat, maka orang lengan di lembut para bina sepuh. Anu sapali biasa di paling luar. Hatur nuhun. Allah Muhammad ya Rabbi sholli
alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Bapak Ibu hormati Siburing nyagakeun tari persembahan tari Pangbagia Uyun Gandrung Production. Uyun Gandrung Production. Kasihan empret kebrok kanggo Uyun Gandrung Production. Mangga. Urang di foto sebentar. Dihan dalam siam tunda dihan jual siam mamaling sih pada amitan mugian apanjang apunjung Sakitur kabeh atur prosesi Pambagia Uyun Gandrung Production. Atur nuhun.